Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ya, saat ini kita sedang berada di salah satu ahli waris karyanya Mang Koko sekaligus maestro Kawi Sunda, yaitu Ibu Ida Rosida Esen. Ibu, jadi perkenalkan, kami dari mahasiswi dan mahasiswa ISB Bandung bermaksud untuk mewawancarai Ibu untuk jurusan Karawitan semester 3, bermaksud untuk mewawancarai Ibu untuk memenuhi mata kuliah antropologi seni dan mengangkat Kawi Manda Anyar, etnografinya Gugun Gunawan, Kawi Manda Anyar Mang Koko. Jadi langsung aja ke intinya. Pertanyaan pertama. Ya. Sebelumnya perkenalan dulu Ibu dari Ibu. Oh ya. Ya, diperkenalkan dulu ya. Ibu mah Sunda, ada orang Sunda. Iya, ya. boleh. Ya, wasta simkuring Ida Rosida Koswara Esen. Nyata sebagai putra ke-6 daripada Mang Koko ya. Mang Koko jadi anaknya ada 8, ibu ke-6. Nah, udah gitu ibu di sini sekarang pensiunan dari SMK Negeri 10 pada tahun 2013. Nyangking ngajar ngaburuk di SMKI di SMKN 10 salami 41 tahun ya, 41 tahun. Nah, ibu pensiun tahun 2013. Ayeuna ibu bergerak dalam bidang kembali ke laptop, yaitu menjaga sebagai ketua Yayasan Cangkurileung Mang Koko dan pembina di Gana Mekar Mang Koko, dan kesibukan-kesibukan yang lainnya. Itu adalah kesibukan ibu sehari-hari dalam hal ini. Kemudian saya di sini bertindak juga sebagai ahli warisnya, karena apa, dokumen daripada Mang Koko itu semua ada di ibu. Dari mulai lagu-lagu kawi anak-anak, lagu-lagu dewasa, lagu remaja, lagu orang tua, gending karesmen, kemudian gending karesmen juga banyak. Kemudian aransemen kacapi Wanda Anyar punya Mang Koko, juga gending-gending Wanda Anyar dalam gamelan Pelok Salendro, kemudian etode kacapi dan sebagainya banyak sekali. Jadi Mang Koko itu memberikan dokumen-dokumen itu kepada saya otomatis, karena dalam hal ini mungkin dari 8 orang putra putri Mang Koko itu adalah 2 orang yang bergerak dalam bidang karawitan, dalam bidangnya itu Pak Tetang Benyamin, tapi beliau meninggal pada tahun 2010, sehingga dokumen-dokumen sadayana pertanggungjawab dari A sampai Z itu dipegang oleh ibu sendiri. Kemudian sekarang sudah mulai digitalisasi oleh Unpad, jadi sudah mulai si notasi-notasi itu digitalisasi di Unpad, dan yang lainnya juga sekarang masih dalam proses begitu. Kemudian dalam hal ini mungkin saya bingah pisan ya, saya sebagai ya mungkin bukan maestro begitu ya. Kalau saya itu biasa-biasa aja, tapi merenan anu menguasai lagu-lagu Mang Koko itu semuanya itu saya ya saya. Kemudian dalam bentuk karawitan gamelannya, karawitan gendingnya dan sebagainya, mungkin di sini saya, dan mungkin saya juga bangga karena saya juga pernah diberi anugerah dari Kota Bandung, yaitu sebagai anugerah budaya pada waktu itu. Kemudian sebagai pengelatih divisi Pangauban. Kemudian dalam event-event juga dalam khususnya karawitan, termasuk ISBI juga, bila ada kegiatan ya saya ikut di dalamnya, dan diminta oleh Bapak Ketua jurusannya sering sekali, dan tanpa saya melihat materi atau apa-apa. Jadi ya saya ingin berbakti aja kepada ISBI Bandung, terutama jurusan karawitan. Juga ke SMK Negeri 10 juga saya sering di haturana, Bu punten hoyong lagu Wanda Anyar anu ya, saya datang ke sana lah dengan hati ikhlas tanpa pamit. Sebelumnya terima kasih Bu sudah ngariwiweh ya dari kami, sudah menyempatkan waktunya buat kami mengerjakan tugas. Nah Bu, sebelum
ke inti daripada yang lebih inti, ada pertanyaan Bu. Menurut Ibu sendiri yang dimaksud dengan kawih wanda anyar Bu itu? Yang dimaksud dengan kawih wanda anyar atau nepi kreasi baru panginten ku ibu ditinggal lima itu mah sebagai itu aja apa ya disebut wanda anyar kreasi baru itu sebetulnya sudah lahir sejak beberapa puluh tahun yang lalu karena yang saya lihat dalam dokumen Mang Koko itu lagu Angin Talatah sudah ada pada waktu 1858 gitu ya. Kemudian lagu-lagu dalam kaca Inhyang itu juga termasuk wanda anyar. Itu di antara lagu badminton, jangkrik, buruh leutik, katumbiri, main ba dan sebagainya, surat undangan itu sudah termasuk wanda anyar. Mungkin lahirnya itu sejak dari tahun 1945 tapi hanya sebatas kaca India. Nah kemudian Mang Koko mengolah lagi menjadi bentuk wanda anyar itu dari mulai 1950-an gitu. Itu wanda anyar itu. Haji. Mungkin boleh dijelaskan secara singkat Bu, awal mulanya kawih wanda anyar tercipta? Ya, kalau mulai tercipta mungkin saya belum lahir pada waktu itu ya, karena beliau itu seorang Mang Koko itu beliau itu anak tunggal ya di Tasik ya, jadi nyalira Tegadung Rayu Tegadung Raka, tapi dia itu senang pada biola, kemudian pada tembang Sunda Cianjuran, dia itu sangat senang sekali, tapi pada waktu itu beliau itu kena ngajar karena kawih gitunya karena kawih. Nah kemudian dalam kaca Indian pada tahun 45 badminton di mana-mana di kampung jeung di kota badminton jeung suka-suka panglipur mana berangkat. Nah itu awal-awalnya itu ya tahun 45 kalau tidak salah ya dalam kaca Indian. Kemudian itu sampai sekarang itu terus karena mungkin daya tariknya itu banyak seperti dikatakan itu mah banyak sekali dipakai dalam event-event segala macam, paling permintaan lagu badminton. Kenapa mungkin wanda anyar itu mungkin digandrungi juga karena mungkin perbedaan tradisi jeung wanda anyar pangitan tradisi mah meureunnan lagu nate kebanyakan NN nya nu ngaranna teh kemudian adanya dipilih oleh tradisi biasanya ku gamelan atau ku kacapi calempungan. Kemudian adanya adli bitum kalau di tradisi. Adli bitum itu bebas menggunakan gerakan seperti begini. Nah ini sambil cek tradisi. Es lilin macece kalapa muda dibantun macece didorong-dorong. Nah tapi bisa ditaikkan karena dua wilat. Jadi di dua tilu opat es lilin mah cece kalapa muda tuh 2 3 4 dibantun mah cece didorong-dorong. Jadi bebas menggunakan gerakan jadi kumahoyong nah eta mah. Tapi dengan lagu yang sama ke apa jadi dalam tradisi itu kehebatan daripada tradisi itu seperti itu. Kemudian lagu kebanyakan NN. Kalau wanda anyar lagu nata terus aya Sanggian Mang Koko Rumpaka Wahyu Wisana atau napi Sanggian Mang Koko Rumpaka Nanoes Sanggian Mang Koko Rumpaka RAF Rahmatullah Ading Afandi. Laguna mungkin Putih Jeung Paharapan Laras Madenda Surupan Titugu Gerakan Sedang. Nah itu jadi sudah ada ditentukan. Jadi temenang ngarobi. Jadi akhirnya seperti bu bade dirobi ayeuna cenah jep angin Putih Jeung Paharapan jantan dua bilat tuh kayaknya datos aya dina ieu. Jadi eta mah hak paten itu daripada. Jadi cengkoknya juga tidak seperti itu. Kalau itu kan kalau tradisi itu banyak sekali. Kalau ini terbatas. Tapi nu di atakeun pembacaan notasinya itu sendiri yang harus paham itu. Seperti tadi lagu naon cenah atuh honcewa. Nah, salah itu. Itu karena Tegar Pahlawan namanya. Jadi kalau disebut bade ngalagu naon ieu tiis abdi mah beda lagu teh honcewa. Nah, itu salah. Lagu karena Tegar Pahlawan Sanggian Mang Koko Rumpaka Mang Koko Laras Pelog Surupan Datu gerakan ganda. Nah, itu. Jadi perbedaan teh ieu mah tos aya nu gaduhna. Tos didamel ada notasinya. Kalau ini bebas menggunakan improvisasi.
improvisasi gitu ya kalau tradisi. Tapi anggar eta nama kenongan lagu kenongan tabunya harus tetap gitu. Iya. Perbedaannya di beungharku improvisasi tradisi mah ari mah ya semuanya itu aja. Boleh paling sautak saeutik lah dina kawin mah itu. Iya. Bu, perjalanan Mang Koko dalam menciptakan Kawih Wanda Anyar ya Bu, kan ada juga termasuk sejarahnya. Beliau hampir dituntut gitu Ya, karena menyalahi aturan, karena membuat gending-gending seperti gamelan Beatle gitu. Ya, Itu kronologinya gimana? nah itu jadi saya kebetulan dulu rumah di Jalan Jurang 115 Jalan Cipaganti ya. Jadi waktu saya kecil bapak saya itu seperti mungkin rada-rada bingung. Kemudian ditanya oleh ibu saya, kunaon Pak, ieu teh cenah apa teh nyeun gending Wanda Anyar, nyeun lagu Wanda Anyar tapi dianggap ngarusak karawitan Sunda. Ieu mah cenah komponis gamelan Beatle dan sebagainya. Padahal itu Mang Koko membuat lagu itu jadi tradisinya kieu seperti kieu lagu cantik. Namida la tila latina tilatina mimi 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 da mimi na la da la gong pan gitu tradisi. Tapi ku Mang Koko namida la natil dami natil la namida lemi minanami midaleuti nami natila la dala nami dala titi tilalati natil dami natila. Nah, divariasikeun jadi tambahan saron mah kieu rampak wadita saron hiji saron dua peking jeung demung ai bonang ricik mah dimelodikeun. Nah itu dianggapnya perusak. Tapi bapak itu tidak segan-segan. Kemudian mereka pada waktu itu tokoh-tokoh kebanyakan mungkin tokoh yang lainnya ya seniman eta Mang Koko ngarusak tatanan ieu karawitan Sunda. Geus nyieun gamelan Beatle geus nyieun itu kumaha abrung-abrungan kitu. Mimpin ku Mang Koko komponis gamelan Beatle tak seperti itu. Kemudian Mang Koko tetap aja berprinsip. Jadi lamun seperti nama Koko gitu ieu mah kudu dilaporkeun, ieu mah geus karusak karawitan Sunda. Tapi mungkin mereka itu berbalik banyak mun urang mah aya semacam nanti bukan workshop gitulah riung ngumpulung gitunya meeting cik tingali dia Mang Koko teh kumaha. Setelah dilihat ternyata beliau itu tidak merusak, hanya memberikan variasi-variasi melodius pengembangan daripada lagu-lagu tradisi. Dan akhirnya Mang Koko diakui asalnya mereka di penjara pembaharu dalam karawitan. Pada bulan Agustus 1973 beliau diberikan anugerah pembaru dalam bidang karawitan oleh Bapak Pendidikan, Menteri Pendidikan Profesor Dr. Muhtar Kusuma Atmaja. Saya senang sekali karena Bapak selamat dari itu. Asalnya pada wah itu nggak rusak jalan-jalan 111, jadi dianggapnya sebagai ngebom gitu lah gitu kan. Begitu beliau itu sampai bilang mungkin bisa apa di penjara, ada ini HP-nya baru dah sampai begitu. Anak Mang Koko itu 8 di PHP-keun ka ibuna, kade urang sing darewasa sing anu dan sebagainya. Akhirnya setelah itu putra Mang Koko sekolahnya SMA-na di daerah SMA elit, SMA hiji, SMA 2, wah daerah itu anu favorit. Saya dengan patatan hayang kakokan. Kunaon mah hayang kakokan? Ida, hayang kakokan we. Entong batur ke sekolah mahal, sekolah favorit, hayang kakokan. Tetap hayang kokar nepi ka ibu asup kokar. Ya, jadi sampai saat ini berenang geus dietakeun geus dipasang-pasangkeun ibu teh sebagai ya para alumnya sebagai itu sebagai pengganti figur daripada Mang Koko ada di ibu. Nah ibu terus instrumen apa yang biasa digunakan Mang Koko untuk mengiringi lagu Wanda Anyar? Oh Wanda Anyar bebas ya namanya. Pas semua lagu Mang Koko dina kacapi ada intro kacapinya. Intro kacapinya ayahnya buat. Kemudian dalam Wanda Anyar juga ada seperti tadi Natil Dami Gamelan Pelong Salento. Itu banyak sekali, ada 2 buku kalau tidak salah sebanyak 200 itulah lagu-lagu Wanda Anyar dalam bentuk yang sudah dibuat oleh Mang Koko.
Terus Bu itu jumlah jumlah karya yang diciptakan. yang diciptakan berapa? Ya, Terus katanya yang ya. terbagi berapa bagian gitu. Oh iya ya, Ada itu Anca tuh Iliang. ya. Aya lagu anak-anak dina lagu Taman Bincarung, Cangkurileung, Kawih Murang Kali, Sekar Mayang, kemudian lagu-lagu Gana Mekar, lagu-lagu Munding Laya. Ya kurang lebih ada 800 sekian, ada notasinya semuanya. Notasinya adalah tulisan tangan beliau. Nanti bisa di antara lagu Remis Burung, Tutur Galunggung bisa di beliau itu senang menulis dan sangat rapi. Semuanya ada di ibu ya. Ada. Ya kan. Nah, yang nomor 7. Bagaimana cara Bang Koko mendidik ibu dari Wah. ini sampai hebat ini? Nah, galak. Wah. Jadi Kak Ibu galak, nggak saya ada soalnya. Memang pada waktu itu Mang Koko membuat lagu ya, membuat lagu ada di Juru di Jalan Jurak 119 itu nulis. Nah itu di pasihan iya rumpaka ku Pak Ading RAF atanapi Pak Wahyu atanapi Pak Agus Sur Pak Nano yang iya ku bapak di dama dulu sehari sudah selesai nulis ku pensil kemudian manggil saya Diuk nah pan ibu sekolah di Kokar jadi Diuk baca wow porok atau kesang teh geus ngeukeut we kieu baca laras naon teh laras pelog Pak terus kana naon laras pelog surupan sorong naon disebutna modulasi benar sok baca wah bacanya sok baca aduh bari jeung sieun bari jeung naonnya dami natilada terus kitu luhurna dati nami dami natilada dada lati tina tilada oh terus dalana tila dami damina titinana tina mida danati lala da gede danatila namida lemi damina midalu pindah kana sorong jadi latina tina tila dan sebagainya geus kitu dibaca notasina sok baca ku di jero hate la bacaan tarik dan sebagainya itu teh ibu teh karek pulang sekolah teh di Cijagra di ISBI da baheula ibu sakolana di ISBI di sok anaking jimat awaking dalana tila basa emak mulung tanjung rebun ah sok cenah baca nepi kanan harita suruh sorong modulasi itu mereka aduh ada geus kitu teh kata ibu saya geus tong disiksa budak teh cek ibu haji teh keun sina dahar heula da capean atuh balik ti sakola nya ibu teh sina ka tukang heula nya ada lapar nya diuk deui wah diuk deui dirinya dan sebagainya itu seperti jadi setiap lagu yang sudah beliau tulis notasi kemudian diberikan ke ibu cek ibu geus ngeunah geus naon baru dia itu menulis dalam buku yang aslinya yang sampai saat ini masih ada jadi lamun tema lamun barudak diajar ku ibu sarua jeung diajar ku Mang Koko sabab ibu teh diajar langsung pisan gitu jadi saksi hidup lah ibu Ya, Bu. Begitu luar biasanya didikan beliau ya Bu sehingga ibu sampai saat ini dijuluki sebagai maestro kawih gitu. ya. Nah sekarang Bu bagaimana upaya-upaya ibu yang dilakukan oleh ibu sebagai pewaris Mang Koko dalam Kawih Wanda Anyar? Ya. Jadi kalau keinginan saya siklah orang berkesenian wah ini mah ulah nanti ulah ada ieu mah lagu pananu kabeh diajar rek naon kaseupeutna seni sorak sok diajar urang ulah bakal latihan kepekaan dalam ngawih dan sebagainya sok di sekarang umpamanya aya semacam umpamanya ibu dengan cara mengadakan challenge atau pesanggiri cik miluan atunya baru dah nu karya dieu teh ulah ningali budak sieun eleh budak sieun jadi pan aya pengalaman hidup eta teh nya jadi ku ibu katingali bahwa di ISBI itu jarang sekali mengikuti pasanggiri ibu setiap tahun mengayakan pasanggiri se-Jawa Barat tuh di SMKI tempatnya tapi dari pihak ISBI itu
agak jarang ada ayat aja ayah hiji dua, kebanyakan dari daerah dari Sumedang, dari Garut, dari Tasik. Jadi dengan kamu belajar umpamanya kepekaan dalam ngawi sehingga berenang pasti bibir saya karena ngawi itu ada ayat pengalaman gitu. Lancepkeun bendera. Tah nacepkeun bandera we seperti ayeuna aya anu teh seorang pergugun ayeuna jadi juara gitunya. Bu abi hoyong jadi juara. Oh agun aya geus atuh hayang jadi juara mah meuli waktu piala di Kosambi 200.000 atau 100.000 ge di Unilon di gitu. Sok di ngaranna di grafir juara se-Indonesia. Abikeun ke RT RW. Itu kan itu jadi pengalaman hidup tah. Pangadin itu orang mah isuk mah kealaman deui. Jika ibu bisa begini pengalamannya seperti itu. Saya pernah ikutan pasangida dari KCPN ku Mang Koko langsung kalau tidak salah di MPK. Wah, harita waktu layona geus datang. Eta nepi ka Pak Koko teh jadi kan meureun ka ibu salahnya. Jadi kasal gitu. Dan jadi cobalah belajar penuh kesungguhan. Eta mah titilaras. Tapi utama nama titilaras heula. Lamun urang saperti nana dijar titilaras ku padosen. Meureun kasih bukan ngan sakit tuh atuh urang loba di perpustakaan, tatanya ka ibu. Da ibu ge sok ieu sok gon eta bisa anu putu. Sok bikeun eta di ibu mah ngarankeun ilmu mah. Da ilmu mah moal dibawa maot nya. Sok ilmu kan kanu butuh siga Mang Koko pada waktu tanggal 4 Oktober 1985 beliau itu meninggal. Tah tanggal 3 teh beliau itu ieu ceramah heula di seniman Cianjur. Ada Mang Makieu dia itu inginnya disebut Mang ya. Ada Mang Makieu ngarang lagu geus sabaraha puluh terakhir aya lagu-lagu keagamaan. Ayo mah cenah kacapi intro atau sabaraha puluh atau selesai asa anggeus. Ayeuna mah anu payu teh si Onda cenah Paris Kona almarhum da manehna Sangar Waditra nu payu ieu nu ngarang laguna cenah bari gumbujang. Ayeuna mah meunang saur Gusti Allah teh geus tong tatarekelan Koko ayeuna mah mending urang teh babakalana keur jaga isuk jangan digotong kasirna raga. Nah, betul pisan eta teh. Ayeuna hoyong dinten Jumaah. Hoyong anjeunna pupus Jumaah. Sebelumna ibu ka undangan Ibu Elis Wijasmi, duh cenah nikmat pisannya cenah ari Islam mah cenah ieu. Ayeuna mah tinggal lakonan salat nu bener. Komo mun mau poe Jumaah ceuk pisan minggueuna nyaros kitu ka ibu. Jadi dia itu suatu kebanggaan dan meninggalnya juga di masjid. Jadi beliau itu sebagai pemegang kunci seniman yang besar itu tukang tarhim di Masjid Al Jihad. Nah, seperti ka tetangga teh eta teh sahanya nu sok aya nu tarhim cenah. Tapi jika warna-warna tasih ditinggal itu ternyata Mang Koko nya. Nah, setelah itu pada tanggal 4 Oktober beliau biasa ke masjid nyekel kunci ditutupkeun mungkin sholat tahiyatul masjid atau syukur wudu aya nu kaketok tidak bisa buka. Kemudian nah kunaon Pak Haji cik ieu cenah syukur cenah asa rada berat dicana ka rompo-rompo kan di jalan jurang kudu longo ku Panano ku Pak Ubun wah pokoknya pada Dadang Sulaiman. Dan sesudah ibadah Jumahan melihat kecampuran Allahu Akbar putus teu damang naon. Jadi ya suatu ya saya sebagai anaknya mungkinnya ngerasa bangga misalnya jadi aya teh beureun kudu dipulasara itu sagarupana ti anu PKZ tugas saya gitu. Jadi untuk mulasara penulisan naon-naon dan sebagainya amanat-amanat beliau gitu harus betul-betul jadi betul-betul seperti aya dina lagu aja nantinya kasenian miwanda kreasi anyar komposisi kumaha ceuk ramena pasar laras gado-gado caca-caca jeung mambo disenggahkan di kendangan di kemprangan ku Salendro. Seni Sunda iraha bakal mekarna moal mekar satungtung kurang elmuna adat urang dina ngolah seni Sunda silih cempat bari teu nyaho dasarna Salendro
pelog degung madenda tuh laras pirang-pirang surupan teu kurang Sunda henteu perlu nguyang lagu di Eropa. Teu kudu nguyang lagu di Eropa, geus kumplit beungar urang teh nya. Sunda teu kudu nguyang laras pelog jeung salendro. Pelog, salendro, degung, madena. Sok mata ke cek ibu mah ka generasi budak kene urang teh milenial. Sinya ka karawitan Sunda darek usaha deui ayeuna. Da ibu ge dina hal ieu saya usia sudah tua kan ya. Geus geus sudah pensiun. Cuman saya itu diimbangi dengan olahraga berat ya. Hanya hari ini tidak ada berat karena ada Anda. Jadi olahraganya nge-gym. Jadi biar sehat lahir batin lah. Jadi power tetap terjaga pada umur geus kolot ya teh. Cik atuh di isbita timur ida rosida muda atuh. Jadi sok di ada perlu mah mau dikorekeun lah ku ibu mah nya. Sok perlu naon mangga gitu. Ya, Ibu, menurut Ibu tanggapan masyarakat atau kaum milenial sekarang terhadap Wanda Anyar bagaimana? Ya itu bagus sekali, di antaranya Anda juga kan Iya. milenial. Iya. Ayeuna seueur pisan ayeuna teh malah mah dina hal ieu meureunnan ibu ayeuna nuju ngadama arkuh ya. Arkuh untuk pasanggiri layutan suara Rampak Sekar sa-Jawa Barat yang diperakasai oleh Unpad Universitas Pajajaran dan Yayasan Cangkurileung Mang Koko. Di antaranya Gugun yang itu yang ikut serta. Saya membuat 13 lagu gitu, 13 lagu 13 lagu Mang Koko. Untuk Lagu SD, tingkat SD, SMP, SMA. Sok mari luang. Ngalatih KSD, ngalatih KSMP, ngalatih KSMA. Ibu keunyeun arkuhna aya, notasina aya, kemudian sagarupanya ada, nanti virtual teu ngahesekeun dan kalau final itu nanti di Unpad sesudah lebaran gitu. Jadi ti ayeuna ku ibu geus di ieu. Kemudian kaum milenial pun secara pribadi saya nanti akan mengadakan pasanggiri di SMK Negeri 10 Yayasan Cangkurileung Mang Koko ya. Nah itu tadi antara teh Anggana Sekar itu juga sama seperti virtual nanti dalam final nu laras pelogna lagu naon aya dipilih salendro madenda degung. Nah itu nanti dipilih aya Sekar caturanana. Jadi sok gerak tanggapan-tanggapannya memang tergantung kepada anda itu yang sekarang saya juga kedatangan barudak ya alhamdulillah ya jadi kamu itu kaum milenial ya akhirnya seperti ayah Abil Jatnika itu juga bagus tapi pan urang mah lain udah gana lain gitu tapi urang mah ieu heula eusian ku pangaruh mengenai karawitan mengenai itu jadi geus beunghar mah urang sok meureunang mikeun teh jadi lain abu udah habis sering manggung ceuk Gugun teh jadi lengser meuli kuat ngade opat lain kitu wah itu boleh tapi nu penting mah otakna urang digeuskeun profesional da Bapak Koko mah tersep karena ecek-ecek anu teu sakola nu teu sakola tersep beliau ya dia tuh jadi tersepeun lamun jalema teu sakola jadi beliau itu HIS di Mulo Pasteur dulu mah itu tapi beliau itu ya saya itu sampai segitunya begitu jadi saya mah teu satai kuku acan beunanya ningali ieu mah jadi tugas saya sekarang adalah melarapkan menyebarkan kembali sehingga kalau umpamanya di mana-mana rek di UPI, rek di ISBI, rek di mana-mana ayeuna mah cenah lagu-laguna tong lagu-lagu mah kok saya ceurik loh dikitukeun. Kenapa? Nah, umpamanya di UPI, ayeuna masuk cenah lagu-laguna saurang dina bidang vokal kami. Masuk laguna lagunya tong lagu Mang Koko. Ada apa? Itu ada apa? Kamu kan bertemu langsung dengan saya. Ada apa? Kalau ada salahnya apa salahnya? Ya, da ieu mah tadi aku ku salah siji instansi teh naon ieu mah da geus menyebar aja geus internasional gitu nya. Jadi ku ada sapertina ku anu tong make lagu Mang Koko. Aya naon? Kok balik tidak menyadari bahwa nanti saya itu sebagai ahli warisnya dan saksi hidup beliau gitu. Dan beliau itu sebagai pendiri ISBI asli dulu. Pertama itu beliau. Jadi pada ini pertama asli kemudian ketua jurusan dan sebagai pendiri juga. Pendiri itu beliau.
dan baik sekali. Kunang disebut emang, payungna emang. Padahal namanya Haji Tubagus Koko Koswara. Ya, jadi beliau itu ada keturunan Di Banten. Banten. Banten, ada Tubagusnya ini. Ada Tubagusnya, ada ininya, coba dibaca Tubagus, nah, Raden Tubagus Haji Koko Koswara. Tapi bilang emang, emang Koko mah. Aduh, gitu. Tapi terasa benar-benar merupakan teber itu mah. Sama juga kami marahin. Karena sing benar budak asup jam 7, orang kudu geus aya setengah 7 pangerakeun. Waduh, bener. Sangat luar biasa lah. Jadi dalam hal ini mudah-mudahan beliau jadi ahli surga. Amin. Kemudian tapi iman Islamna Allah dah terus bareres lah. Makalan ka urang-urang dina lagu keagamaan terakhir mah Hamdan Al Imam Lebaran Sholawat Bani Hasim Pangdunga itu beliau religi itu sudah diberikan sebelum meninggal 80 dan terakhir yang dia bawakan anu poyan di galunggung kembang gunung aduh manis iya aduh manis. Nah, itu lagu terakhir tahun 83 dan 85 beliau meninggal lagi membuat Gending Karesmen mengenai perjalanan ke Mekah Syai keburu meninggal. Tapi Gending Karesmen juga sudah banyak si Kabayan yang Raja Jimbul, Nyai Dasima, Akinini Balangantrang, Samudra, Tuhak Pajajaran, Pangeran Jayakarta, Bapak Satar, Gonang Samagaha dan sebagainya banyak. Dokumennya ada di saya. Sampai ada lagu-lagunya itu semuanya lagu Sunda ya. Kemudian ada lagu saya lagi mudah-mudahan jadi saya lagi ngajukeun Gending Karesmen Nyai Dasima. Jadi Nyai Dasima mah pan lagam Betawi Jakarta, tapi dipilih ku Karawitan Sunda sama beliau itu. Dan Nyai Dasima seperti begini. Mau pergi ke Langgar, Bang? Iya gitu deh, Pok Leha. Apa udah lohor nih Bang? Rasanya ya hampir juga. Kok cepet bener nih Ari. Entar saya masih pagi. Bang Miun udah datang gak kenal Langgar. Sekarang ngomongin bareng sama Miun. Temennya tuh si pemadat. Si Miun kagak Bang Liun. Cuman ketakutan amat. Bang puasa ugal-ugalan. Beraninya begolok aja. Coba pukulan doangan. Gue lada nih lihat nih. Nah ini gitu. Lagu apa lagu? Itu Rumah Bangsa Miu. Lagu dia lupa tapi ya Sunda. Dan insya Allah mudah-mudahan jadi saya sudah mengajukan untuk dipentaskan. Jadi ngabuar-gabuar karya-karya beliau lah. Jadi sepertinya juga anda juga boleh membawa lagu Mangkoko ya. Silakan. Hanya syaratnya notasi yang benar. Kemudian teknik yang benar dan lagu-lagunya yang benar. Itu aja syaratnya. Teu kudu mayar. Da bila mah geus beunghar atuh mayar segala rupa. Nu penting mah aya etika lah. Saling bertanya, saling naroskeun. Teu naon naroskeun mah. Jika kamari lah Bu cenah bade tabus 10. Naon Gun? Bade aya abdi ka dieu. Oh teu nyarta opatan. Gun pan eta urang teh rek latihannya katanya ibu aya pangajian heula biasa diajar ngaji deui kitu nya. Biasa di masjid 2 jam, 1,5 jam. Tapi itu bari untuk konsumsi sekarang ibu terlangsung we. Ai sugat teh, engke mun ibu geus aya di imah, ibu nelpon, ai teh datang. Nah, silakan aja. Ngan bebejan teh kamari ieu teh. Teu apal opatan ibu teh. Ya tapi saya nuhun ya. Sudah silka apalagi ini anaknya Pak Iwan supaya salam ya. Iwan mah pinter. Oke, Ricky Burok mah jurusan tali. Bagus. Ibu sangat luar biasa pisan perjalanan beliau dalam mengepalakan Karawitan Sunda yang ya begitu luar biasanya gitu, subhanallah sekali. Ini Bu ada pertanyaan terakhir, mungkin pesan-pesan Ibu kepada seniman muda untuk tetap berkarya Bu. Semangat Bu. Itu kudu aduh Bu abdi berkarya tapi sieun awon atuh lah kitu. Nah eta mah urang coba-coba dulu yaitu kita umpamanya berkarya dalam bidang membuat lagu komo ahli sastra jika gugur geus bisa nyieun sastrana itu minta dibuat lagu semangat membuatlah
seperti Bu Ida lah semangatnya gitu lah. Jadi da ibu mah lebih kadangat ieu engke keur nyai dasi mah ke penata vokal ibu, penata karawitanana ibu. Makanya ibu kantu ka dieu tapi saya harus karena mungkin yang bisa baru ibu biasa dibantu oleh Pak Tatang. Jadi kepada kamu itu masih muda, masih energi. Iya. Sok geura mati metak banyak bertanya lah. Ari karya mah dageut di mana-mana ge pasti aya nu positif nu negatif. Nah, tong didenge aya tapi saya sudah berbuat sesuatu untuk karawitan Sunda. Rek Ulas alus rek goreng. Rek alus, rek Penting mah goreng. Berkarya gitu. Jadi pan ayeuna dijegannya ku dan saya boleh-boleh aja saya juga suka diangkat oleh istri Bandung untuk ibu pernah melatih di luar. Silakan aja. Enggak pakai lugu abdi bade privat datanglah ka dieu ngan mureun waktuna kudu ditangtukeun kumaha-kumahana jadi ibu siap dan sebagainya. Silakan kamu masih muda masih wah jauh kene lalakon teh nya. Dan seperti contoh we ayeuna saperti anu diajar ku ibu Sule kan. Sule itu diajar ku ibu banget namanya kepret mah di ditapus akma da kitu we gawean kaberangan. Dia itu contoh imah Sule jeung Nasar KDI itu jurusan musik. Sule itu diajar, kemudian diajar kawi, ibu ngajar kawi. Datang, ku ibu biasa dipariksa, mana ya beber, aya bu, ya lo kasih aya, kaos kaki, aya bu, oh ya, sok, ya si dukangeunana, mana kaos kaki, aya bu, oh guys ya, sok, ibu kemudian ibu diajar dulu, jadi jatuh liga sopate nyaeta Jawa Tugu. Tak ningali kasus Sule dia teh kieu. Karena itu teh kaos kakina harus sabelahnya. Jadi sabelah kek. Ibu teh asa teuing-teuing gitu salah ningali. Ari eta kamu sutisna ka mana eta? Aduh ibu punten. Naon-naon. Dia abdi teh karunya kudu disieun diseselan ku ibu. Jadi diingeun jadi ditingalikeun teh teu duanana ka ibu teh. Jadi lucu. Sak 50. Oh, dina jendela. Nah, kaberangan ibu tuh bu abdi kahirangan sadetik teu meunang asup pokona teu ibu teu meunang kapihelaan kitu Gus. No tina janela kitu we, tina janela teh maneh teh diajar, Taiwan mah apaleun. No tina janela kitu. Aduh eta si ini. Sok mana bukuna wakeun. Sok ayeuna kaharep ulangan. Aya ulangan si Sule teh Sutisna. Terusna ulangan. Yang penting geus ngalengkop arupan aya Bandung. Gimana sia? Bu abdi terlulus. Oh abdi terlulus bu. Entah minggu hareup ka ibu deui. Kadep deui kecil-kecil deui. Kadua kali. Jeung angin ngare. Bukan teu bawa hija, teu bawa beja panjangkung sia. Nah, teh ngabdi teh make ekspresi, artikulasi, ekspresi, improvisasi, vibrasi, deklamasio, falsetto dan sebagainya, timbre, power. Terlulus. Abdi terlulus deui bu. Ada deui isuk teh. Wah aduh bu iya sok atuh. Mana mun terlulus wae waduh. Nya mana teh ieu jang peuting geus bener. Eta ibu kuat ka moloknya ningali kana raraina bari coba. Sutisna ka dieu. Ieu dina otak maneh aya berlian bener-bener lamun eta berlian teh dikol-kolakeun bener-bener wah bahaya aya berlian dina otak maneh sing maju ibu laras ceurik maneh teh ibu aduh nuhun nya sok sing terus ya tah begitu beres bukannya si Lina aweuna teh bu ieu Sule pembukaan sareng Lina Lina kunaon urang daek lah si Sule goreng patut aduh bu akhirnya mah kabin geus teh nyaho ngan begitu masuk API tah manehna masuk kontak ka ibu zaman SMS baheula mah bu abdi kirang naon cek ibu teh Sule ngaran teh Sule sok ayeuna mah tingalikeun urang bisa ngacapi bisa ngendang bisa nyuling desa Jawa sa Indonesia mah moal apaleun yen maneh salah sok tinggaliku ngomong mana teh cucuruwungan juga beluk gitu teh oh lu barang tidak seperti itu sok gitu dan akhirnya jadilah Sule seperti itu dan sampai detik ini dia tidak lupa sama ibu dan ibu ge osok ka ditu sok kesian aja buhun ya teh YouTube Sule channelnya eta lagu bu hayang ngawis sareng ibu jadi manehna mau numpangin jadi ibu teh suka nyuruh cuci palun ibu sehat
ibu sok kunaon ibu mah sok olahraga punya ibu sing sehat ceurik saya eta malah meninggal ibu dan saya merasa bersyukur terus sudah seperti itu jadi itu poho karena purwadaksi suatu sule itu suatu luar biasa dan banyak lagi Rita Tila, Rosyanti ya itu banyak Mustika Iman jadi di SB mah KBG murid ibu Pak Oman terus saya guru ibu tentunya tadi Pak Caca Bu Caca mah tilutik bakeur ibu dah keneh Pak Caca mah wah disiplinnya tapi kayaknya apa Pak Caca terus Palili teh aja aku ibu tahu toh Palili mah aya lakon jadi kota jadi ai Palili ketua jurusan ibu teh galak kan pak budak ya kamarnya aya untuk asup cek poe Senin teh cek poe Senin teh cik enak ieu untuk asup karap sok hiji Maman Sudirman ayo Yuna anu Lili Suparli gitu bu kamana ya kamari urang bu abdi teh kamari teh ieu teh angkat kan itu terus itu teh aja itu abdi teh nyeri soca nah urang teh bisa teh nulis surat teh urang teh yo wah bu cari kageula ieu kadua Yuna kunaon maneh bu abdi teh bu kamari teh kalesan abdi teh ieu abdi teh mios ka ditu abdi teh ka ditu hujan nah alasan sagarupa terus katilu aya kunaon mun abdi teh ulun ieu menta surat ibu mah ti dokter mah mahal bisa teu kabedak ti RT ti RW ti puskesmas ge bae ditampa sok aya surat keterangan ku ibu disuruh gering gitu ibu mah ya Lili bapak Lili ya Pak Lili kunaon mohon bu bade terus terang we ka ibu punten kunaon mun abdi teh bu bade jujur we adu mah ka ibu jujur pisan nah kunaon mun abdi teh kamari teh manggung udah abdi teh di persekotan teh payun manggung nah make manggung udah ngawuk kitu nya manggung jeung sa mun sareng ieu beakeun alasan Ai urang ngomong naon deui ka si ibu atuh gering ieu geus ka puskesmas ieu ka anu ieu nyeri panon urang alasan naon jadi punten lah dimangungkeun itu manggung manggung apa buat pelajar apa tau orang manggung ke sekolah mun bu anu tos persakot katanya buat persakot teh ya tapi teu beunang atuh salah manggung sama manggung teh apa ini beak sisi dengan ku babaturanna urang aturan cenah si ibu geus beak kan nah jadi tapi waduh Pak Lili sangat luar biasa dari dan budakna jadi kritis beliau mah jadi lamun anak teh mun teu aya pakeun punten bu bener raskeun nepi ieu bahasa ieu hartosna naon nanyakeun ka ahli sastra atau ka ibu nah jadi kaoprek pisan lah Pak Lili dan baik dan ngabohongna ge alus tapi nepi kadang ieu teu poho eta teu poho nepi ka ayeuna adi mah kantos ka ibu kapungkur ngabohong da anu tos kaepeun alasan jadi mun saya ieu cenah gitu lalu lucu baru dah luar biasa sangat luar biasa ya Bu alhamdulillah panginten patarasan atas dijawab ku ibu dengan begitu jelasnya ya Bu kami sebagai mahasiswa panginten Bu sangat berterima kasih kepada ibu sudah menyempatkan waktunya Bu. Sekian dari kami tentang penjelasan Kawih Wanda Anyar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.